Kepolisian Resor Cianjur nyerek pelaku anu nyeunan surat keterangan bebas COVID-19 palsu anu dijual ka supir travel ilegal. Lianti ngamankeun pelaku jeung barang bukti, polisi kiwari keur memejehna mariksa oknum honorer dinas kesehatan anu kabau dina eta kasus. Tah ieu JAB alias Ibong, pelaku anu nyieun surat keterangan bebas COVID-19 palsu anu dicerek ku jajaran Satreskrim Polres Cianjur. Pelaku dicerek di imahna di Kecamatan Cianjur Kota, satutas petugas ngamankeun supir travel ilegal anu nembongkeun surat keterangan bebas COVID-19 palsu. Satu tas ngalakonan penelungtikan leuwi gemet, jajaran Satreskrim Polres Cianjur bisa ngaguar ayana praktek ilegal anu nyeunan surat keterangan bebas COVID-19 palsu. Lianti pelaku, polisi ngamankeun barang bukti mangrupa komputer, printer, cap palsu sarta sajumlah surat keterangan bebas COVID-19 palsu anu geus dicitak jeung siap dijual ka supir travel ilegal di wewengkon Cianjur anu sejang ngalakonan lelampahan ka luar kota. Ka polisi, pelaku ngaku geus masukkeun surat keterangan bebas COVID-19 saprak 3 bulan katompernakeun. Pikeun salambarna surat keterangan palsu bebas COVID-19 ditarip harga 50 tepi ka 100.000. Sangkan hasil cetakan surat keterangan sarupa persis jeung nu asli, pelaku sailon jeung oknum honorer Dinas Kesehatan Cianjur anu dierong masrahkeun softcopy surat keterangan bebas COVID-19. Yang mendapatkan surat swab antigen tanpa prosedur. Setelah dilakukan penyelidikan lebih dalam, kita melakukan penyitaan terhadap surat tersebut, kemudian termasuk dengan kendaraannya. Kita dapatkan informasi bahwa MR mendapatkan surat keterangan tersebut dari JAB alias Ibong. Kemudian setelah kita mengamankan JAB alias Sibong ini, kita dapatkan informasi bahwa JAB alias Sibong ini mengaku membuat surat swab antigen tanpa sesuai prosedur. Lianti nyerek JAB alias Ibong, penyidik Satreskrim Polres Cianjur oge keur memejehna mariksa oknum honorer Dinas Kesehatan Cianjur anu kabaut kana eta kasus. Sajeroning kitu balukar laku lampahna, pelaku ditibanan hukuman dumasar kana undang-undang pasal 263 jeung 268 KUHP ngeunaan pemalsuan dokumen jeung surat keterangan dokter palsu kalawan ancaman hukuman maksimal 6 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.